Kanong tak tu jungle. Oh, merepes kio, oi. Oi, udun. Ulah ker konten temenang udun. Elek ku belut. Aduh. Salam cobi sepengresep na Garut. Spot balong terbengkalai bertahun-tahun. Der ah. Ya. Itu tinggal urak tersapat gitu. Kan enggak aja. Itu tinggal urak dicambung. Ki ngiring kaulah Abi badai metot ya. Mudah-mudahan we. Salam-salamnya tidak lupa pengen buat Kang muda. Jae sareng marurang Kali Jaya. Abadi JM. Punten. Abi ngageres sareana ieu mah. Punten. Ketu. Gawir sekuat Cidarengdeng Garut. Kang Eja, Kang Kinkin. Tidak lupanya buat anak-anak KNNB pasukan Kokodok tim Gebrus. Bunung cai. Jepang neangan kan. Mun nama. Mun yeuna peureus nyonyosna teh. Entos. Dikaci da eta mah. Aya sabotase. Ngiring ka dia kaluar mangga. Sok. Ayo teras. Teras ke mana? Aduh. Naon a? Aya naon? Na ceuk leutik ae mo. Uish. Agung mang. Babon eta ngajeuk duit. Babon. Lah ngilu kene sareut. Tah. Emplang cayeuna. Ah. Nyut. Nah, nah. Uyuh, nah. Gerak ayeuna geunah heula. Aduh. Oh, nalalan. Ih. Elek ku belut. Aduh. Tah. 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 Geningan segede ki. Tapi lumayan. Mantap. Alit oge belut. Anyir. Barokatuh salam saha bisa pangaresep Garut. Aya naon, Pak Haji? Iya. Salam-salamnya buat spesial buat anak Gawir Sekuad Cidarengdeng Garut. Spesialnya buat Pak Ketu menuju aya di bumi Kang Kinkin, Kang Eja, Kang Romli. Anak-anak BGB. KNNB pasukan Kokodok. Salam sobi sepengresep Garut, bading tim Gebrus BGB. Berikodok. Udun. Ulah ker konten temenang udun. Ayo belut nanya. Spesial nama buat Pak Ketu we, Mang Ujang Bapau, Cacaur Sisa Pandi, cenah Kang Adoy, kumaha ieu Kang Adoy? Eta udun kita lupa sini. Mas Pugung geus ieu. Belut bae geus ieu. Iya, Om Tah. Ya, Tah. Seueur ka dieu. Wah. Heeh. Aya. Ulah dipaksa. Tuh, tinggal itu. Tuh. Om, geus ieu urak. Kan urak pernah kieu. Jadi ieu teh Om, siliang teh kieu. Om, tinggal di. Om, siliang teh kieu ieu teh. Kan ka ditu geus. Ka dieu, ka dieu. Tangareun teh jalanganna. Jeroki ayah ulah dipaksa
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sobi sapangaresep Nagarut. Sepot kangkung. Mantap. Jombong bodas. Dar jebot. Masih di spot yang sama. Salam-salamnya spesial nama buat Kang Jae. Bener poho Kang Wildan nu di Malang. Kang Wadang, Wadang. Wadang, Cimancur. Pak Am. Sudah disebut mana dia? Pak Buceng, Pak Buceng tuh anu ieu. Pau. Mang Deri. Tidak lupa juga salam-salamnya buat anak-anak KNNB Pak Ketu Kang Haji Oleh Papap KNNB Kang Dede Kang Ajay tidak lupa juga buat Abadi JM Kang Jae dan separa kanca anak-anak pasukan Kokodok tim Gebrus Kibading Kasarua jeung tadi rasana moal agung sawerna teh moal ieu mah bakal nongtak ieu mah bakal nongtak tu janggal ulah merepes kieu euy nah eta aya kitu urang geus ieu keluar. Si kadari rada jungjungkeun. Salam-salam. Babon. Kitunya. Geus bae bae ulah ieu. Cenah cicingeul anali kan ieu. Bari dicekel beulut tadi. Gagah pisan. Punten ah pangatupan bari Ibu, abi hapunten ya Ibu ngiring. Abi ya. Aya anu katirisan. Ye ka dieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam sobi sapangaresep Nagarut. Masih spot yang sama, spot terbengkalai, kolam terbengkalai penuh dengan pohon kangkung. Ya dua ieu teh, nu mana itu? Iya, ta eta. Salam sobi sapangaresep Nagarut, moal bakal deet liangna ieu. Taun. Cok we ah. Langsung gerudug weh. Oh, juga ieu juga bendera. Loh, nyangket euy. Taunan. Santai-santai. Tahan ulah-ulah urang nemetot. Urut cenah merean. Yo, merean matur lo ya abenyeng ke dan ke geng ngegenyot gitu. Ayat teh ah. Merean. Da aya maka rasa nyot-nyot. Nah, cuma nu rada leutik ieu mah euy. Kok da merean? Sok we. Aya. Nah. Gere deui. Oh, nu kitu tah. Oh, nu nyot-nyotan. Itu mun kitu seuri si Ojon. Tepadeg leuwih mah. Ente meninggal ya doi, ah lain ente mah piling mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sobi sapangaresep Nagarut. Wis. Salam-salamnya buat anak-anak Gawir Squad Cidarengdeng Garut. Ya bonang tuh. Luh. Duh, tenaga na, oi. Macam, pelan pelan jadi, pelan ya. Itu nyangut si Aceng itu nyangut itu Aceng itu lu
Yang di rojo. Ini. Yang dituturkan. Iya dituturkan. Ya, datar. Baygon. Selamat baru kata salam saya bisa pangresep na Garut. Ketu ieu kumaha tu euy? Eta buntutna, Ceng. Itu buntutna. Tuh, cek. Komen. Belutnya. Aluh iya boy pot tuh belutnya tuh nakal belutnya tuh lumayan ngait saudara kan dijemput oh. Beomoden assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuh.